Abdi Ayah Arsad. Nepangkeun abdi Mama Arsad. Nepangkeun abdi Arsad. Kumaha damang, Arsad? Damang, Ayah. Kumaha damang, Mama? Alhamdulillah damang, Arsad. Arsad, Ayah libur dinten ieu. Iya can. Arsad libur sekolah dinten ieu. Ieu. Arsad berangkat sekolah jam sabaraha? Jam 6. Guru Arsad saha namanya? Bu Pera, Pak Harun, Bu Iyai, Miss Rina, Miss Retno. Arsad tos diajar? Tos. Arsad tos dahar? Entos. Jadi loba video ti urang. Wassalamualaikum warahmatullahi.